Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga kanca. Sok ah. Madep. Ulah hilap. Kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Kumwae kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda. Sakuliah dunya pokona mah. Enggak aya guna sarang mangpaatna. Atuh sate acan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng. Ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca. Sumeren kana Papasten. Biasana Bapak S. Sukanda. Kanca dangu sadayana kamari teh nembe dugi ka Baruk teh gebrus kana jurang cek saha ieu cek koran innalillahi wa inna ilaihi rajiun cek maunah bari neuteup ka wiwi tuh da kitu gelis munguh ajal jalma mah sok tara disangka datangna bari rupa-rupa lantaran anak. Angkoh geus kitu bae deui meureun eta mah. Dadalan hukumullah ti pangeran. Nyata eta mah geulis. Meni asa kontan pisan. Ah, duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Pang-pang nama nyetir mobil dibarengan kumalaweung rupina mah. Katuruk-turuk mulang na teh kajurung ku nafsu anu kapegung. Jak wiwi. Apan sabab nu mawa akibat eta mah geulis. Da mungguh nu poko mah. Cinekel kana wawales minang ka hukuman ti pangeran. Nu teu mikarido kana tekad jeung lampahna. Jak maunah. Naon teh aya teh manehna? Jak salaki maunah norojol ti pangkeng. Kawasta sare da bangun lulungu. Dedengekeun teh, mane garecok kawas nu keur ngadalil. Lain ngadalil. Ieu mah keur nyaritakeun dulurna urut dunungan si Nyai. Emal maunah. Ah, ngupat atunya. Ngupat lain. Da ieu mah nyaritakeun kanyataan. Ari kitu kumaha? Ceuk salaki maunah. Nyaeta Mang Usup bari gek diuk silatutug dina bale-bale awi. Nya. Babah nurek ngaroga hala ka si Nyai teh ya. Tuluy tiga berusana jurang. Pae atunya. Iraha ieu teh? Nya peuting harita keneh. Oh, nya. Da diusir teh nya ku dunungan si Nyai nya. Ke. Di palbah mana ieu kajadianana teh cenah? Leresan gurung Masigit. Numutkeun ieu mah koran. Cek wiwi. Ah,
Geus aya deui korban. Bener atuh ari kitu mah. Ceuk Mang Usup bari tuluy ngutruk. Ah, nya beujeuhna we rek cilaka nepi ka ajalna. Mana kitu oge meureun manusa gede dosana. Mun teu geus teuing-teuing mah, biraku lanceukna make wani ngusir sagala. Tah. Ari Nyai rek kumaha atuh ayeuna? Nah kira-kira narek balik deui atawa moal ka dudungan teh? Ceuk mauna. Ari ceuk ingetan emak mah. Asa mending tuluykeun bae jiga we mah lebar. Geus eueuh ieu rorongona ayeuna mah. Ah, duka atuh mah. Bet asa haroream geuning. Walon wiwi. Kayang mah manggih deui bae nu sejen. Nya ari bageurna mah kawas moal manggih. Ari nu cara kitu mah. Nanya eta geuning kusok aya-aya bae gogoda teh. Haah. Kumaha upama teu manggih deui da geuning sake susah na nyeur pakulian jaman kiwari mah. Ceuk maunah deui netep ka wiwi. Mana ari ceuk ma mah. Mending nuluykeun kana geus puguh. Apan sakitu ngamat-ngamatanana kudu buru-buru balik deui ka Nyai teh. Kitu lain. Laras kitu nama. Nanduk kumaha tuh. Jok wiwi. Mana sugan bae ka emak anu parang pesen pibujangeun. Kumaha mun di bangsa urang? Di bangsa urang kumaha, mak? Nya, lain dengan model ayeuna. Ah, teu nanaon keur abdi mah, mak. Digawe mah di mana bae. Ae, ari si Aceng geus ka mana deui leosna? Mang Usup nanyakeun mirantuna. Bih mah diburuan nyonyo hayam adu. Duka menang meliti mana? Walon mauna. Ah, hayam adu eta meureun nu Bang Amat, nu kumaha nu beureum? Ih. Hayam jago bodas ieu mah. Lah, nambahan deui atuh meureun karesepna ieu mah nya. Geus kana kartu. Ngadu hayam deh. Nya alus. Alus. Aya kamajuan. Sakitu oge. Boga minantu teh. Mang Usup ngutruk. Hatu daku maha nyarek. Nak lages gitu kahayang nak. Nya alus. Kabeneran. Iya mah. Boga minantu teh. Ah. Hai budak kurang sukaan kumaha. Nyakin bahaya tuh lah. Lain orang iya. Nu ngarasakan ngenah. Jeng tengenah nama. Matak, kami mah teu resep nanyo kalakuan menantu gitu teh. Gara tina gawe dikaluarkeun, da sok daek leukeun cacaremed. Masih mun jadi dangdan mah cara batur. Eh mah apan dahar oge nyoro ti kolot. Masih deui mun pangala kolot teh gede onaman. Ari ayeuna geus nganggur, lain euy-euy. Malik kana babalik pikir. Bet kalah ka ngabaju kana ngadu. Campur jeung bangsa nu teu balaner. Ah, hari geus kumaha nyaram jeung ngomeanana. Ongko geus tamah budak urang nu salah. Milih pisalakieun ngan saukur borobogoh. Ah, jeung teu sangka we kana pikituan deui. Nya, ayeuna mah geus bisa nyalahkeun ka budak sorangan. Ongko manehna sorangan, bareto mah manis sakitu dadah deudeuhna. Geuning ari jol ka dieu teh. Teu weleh diencep-encep. Pedah serap ku pake jeng pangakuan anak-anak mu jegun. Deh, hari bukti nak. Deh, apa nih gening kolot nate, seru abe jeng urang. Jep, repeh. Berai pantok muka anu nyurungkeun ti luar. Dang-dang, budak lalaki kira umur 2 tahun lompat. Keracat unggah karena bale-bale, bari tului ngagabru karena lahunan Mang Usup. Malendean, bangun nusono. Alah, bujang. Kenging manggaleuhkeun saha ku teh? Jeuk Wiwi ngareret ka budak bari diajak seuri. Ma, ma. Ulon budak bari mencerong ka Wiwi. Kasihan atuh bibi tah. Jeuk Mang Usup bari ngusapan kana sirah budak. Kawasna, najan teresep oge ka bapana ari ka budakna mah teu weleh nyaah. Atuh, budakna nya kitu keneh. Ka aki teh pohara apetna.
cek budak Malik bari ngasongkan-songkan kue karena sungut akina. Halim ah. Itu pasian mah bibi. Cek Mang Usup deui bari nunjuk ka Wiwi. Aes, aes. Cek budak. Jung ah. Amang deui ka itu, aki mah rek ibakeula. Ka dieu ka bibi. Tuh. Gaduh cicisna. Yah, urang meser di kue. Cek Wiwi bari nganeng-nganeng duit ka budak. Budak seuri bari turun. Mengpenan beungeut na kuleungeuna. Karawak ku Wiwi dicekel, jung dipangku dibawa kaluar. Kanca dangu sadayana, Bi Uti jeung Mang Asnawi pohara ngajenghok jeung ngarasa leungiteunana ku Wiwi. Sanggeus karuhan nyarahuan mah. Yen Wiwi geus eueuh ti dununganana. Nya eta basa kabejaan ku Nyi Asnah jeung basa Bangbang jeung nyonyana ngahaja mapai ka imah Mang Asnawi. Nu maksudna neang, pedah Wiwi geus sabulan ngampleng teu datang deui. Ari tina soal sabab musababna nu matak Wiwi incah ti dununganana mah. Boh Bi Uti jeung Mang Asnawi, boh Nyi Asnah. Sama sekali teu nyarahkeun, da puguh ku Bambang, rikip teu diucah acehkeun. Kituna mah kaharti, tina sahanteuna. Bambang sorangan milu era, da puguh kasebut laku dulur sorangan. Atuh mauneh sanajan sok mineng oge panggih jeung Nyi Asnah, ari keur dagang. Cara ieu ucah Aceh loba carita. Es Duning pura-pura teu nyaho naon-naon teh nyaan. Ongkoh kitu ditalatahan anak Wiwi. Komo lebah Wiwi aya di manehna mah diomat-omatan ulah digeruhkeun. Atuh tuluyna mah Bi Uti jeung Mang Asnawi nya kitu deui Nyi Asnah. Nyarangkana ka Wiwi teh geus mulang ka lemburna we. Ngan nu dipake heran mah eta we. Pedah Wiwi nepi ka ngaleos bari teu ngabejaan heula. Ari Wiwi lain teu inget atawa teu hayang ngabejaan. Ngan ka paurna sok inggis ka emper-emper ka urut dununganana. Nu pasti ari nyahun di mana Wiwi dumukna mah kana terus nyusulna. Oge lain Wiwi geus teu purun digawe deui. Da puguh karasa jero sabulan nganggur teh duit hasil kempal-kempil sakitu lilana. Milu udulan bari teu datang deui. Ngan ari kudu balik deui ka dinya mah. Pohara haroreamna bari kawas aya nu megatan we ka Wiwi teh. Nya ari kekepehan mung narima. Basa maunah dihareupeun Mang Usup dikeupeulan duit ku Wiwi. Itung-itung manguran keur kaperluan dapur teh. Ngan mustahil ari kudu teu terus dibikeun mah. Najan basana sakitu hadena oge. Pang-pang nama, kudu aya pamulang tarimana jeung ngingetkeun karunya ku kaayaanana nu sakitu pada nyongcong ngarewongna. Nya, ari maunah mah katembong sakitu solehna. Rokaya, jero-jero nama, biheung kumaha, da puguh sareatna batan pangala teu gede. Ongkoh, Mang Usup nama, kanu jadi minantu oge, sakitu tersepeunana. Mana komo ka Wiwi nu kasebut teuhir teu walahir. Ulah gelis, ulah kikituan. Keur naon make ngeupeulan duit sagala ka emak? Ceuk maunah. Apan satadina oge ari emak jeung abahna mah ngan semet kahudang ku milu nyaah. Ulah, ulah gelis. Anggur mah ampihan duit mah. Bisi aya kahayang nu di emak eueuh. Nya. Bet nanaonan make jeung mere duit sagala. Eta meureun si Nyai mah. Pedah abah kungsi nyaritakeun minantu. Ulah Nyai, ulah asa kasindiran. Ih, tobat ka pangeran. Hate abah mah es tuning pinuh ku karidoan. Ceuk Mang Usup. Ulah mah, ulah ditarima karunya. Jeung apan urang ge
boga turunan. Tenyaho mungguh nasib jelema mah. Tepisan-pisan kasindiran. Eta mah hitung-hitung iring mauran be atuh. Bari di abdina kalarsa nuju aya. Cek wiwi. Pang-pang nama. Abdi oge gaduh emutan. Tekebat nyaritana kaganggu ku anu nyurungkeun panto ti luar. Bening ilaing Jumad. Kamana bae meni langka ka tembong aya di imah euy. Cek Mang Usup ngareret ka minantuna nu ngelol tina panto. Bari panona mencrong kana lamaran duit ribuan. Nu ngagoler dina samak hareupeun mauna. Abah we nu langka ka sampah ku abdi. Walon Jumat malikeun kami tohana. Aya nyao ari kitu mah. Cek Mang Usup kawas numbung papanjangan bari ngariut pasemona. Kan sok wayah kumaha kitu ari selain datang. Jumat ngan semet nyerengeh seuri bari teu terus asup ka jero. Ngan bari meundeutkeun panto. Panona teu boleh mencrong kana lambaran ribuan. Kawas loba duit samah teh nya, cu. Cek Jumat ka pamajikanana nuker ngeyong-ngeyong budak di buruan. Saha Wiwi? Walon cucu. Narik itu kumaha? Eta we, make mere aya rebuna ka emak oge geuning. Bieu ka teh di jero. Kitu tah batur mah. Boga rasa rumasa. Mana sih cara didinya? Ari eueuh naon dibikeun atuh. Jeung deui pantes we itu mah. Deungeun-deungeun pan ari urang mah anakna. Nya kudu ngarumasakeun deh jadi anak kudu boga kanya kolot. Mana sina gede pangalana atuh kolot teh. Nagih urut dahar meureun kolot teh nya. Nagih mah moal. Ngan urangna bae atuh kudu aya kaingetan. Piraku sugan ari terus-terusan nurut bae ka kolot mah. Nah akang teu era pan langka di imah. Ari cucu kaos macan ngarti keneh bae. Apan cek akang oge geuning. Lain teu boga rasa jeung rumasa. Lain teu hayang mere mauran keur dahar. Puguh mun aya mah kolot meureun nu kudu nurut ka anak. Ngan ari eueuh naon rek dibikeun cing pikiran. Lain eueuh ngan nu aya di Karemil akang mah. Nu aya di mana? Nya nu aya di abdi. Paribasa karena bahan modal usaha. Tapi bukti nama. Tepawit tebati. Ladis tepuguh kurupna. Naon itu. Dengan pucuk tigirang ari cucu. Jumat nyereng. Nah itu jadi awawe teh. Betengah jurung milik cara batur. Renyin pucuk tigirang. Ngan kawas nutinya awe ke anak yang pemajikan teh. Akang mah. Cucu ngangkrang asa ngahualkeun. Ini isuk poek-poek tampulan nama. Ngampleng tapi gak penting. Hari jauh ukur ngarahuh. Mawa kasusah. Leleger atuh kang. Apa nges buka anak ayo nama orang teh. Budak, budak. Seban usik kaya dipakai alasan. Ken kakarah hiji iya. Yang can ngongkrong nepi kamangih dahar. Kudu tepi ka ngongkrongnya. Cucu tekebat nyaritana. Kasalaku kasedih bari teka ampuh. Kunyurucudna Cipanon. Sedang Jumat nusa tadi nangan sakadar rek nyin gertak ke pemajikan. Mirengeh kitu mah. Ngala ketai hatena. Bari siun kanyahuan kunu jadi kolotna. Dapugu. Dihentu-hentu oge. Karasa kumanehna. Mun hirup tenyorok kami toha mah. Kana lapur. Ngongkrong. Bari ka cucu pohara beratna mun kudu papisah teh. Nah jan kitu ari mungguh adat mah dapuguh kawas geus ka kurung ku iga. Nya kitu bae neung treug kanel kulit beungeut bari teu pisan bisa ngarobah lampah. Kasah bae ngan saukur hayang ngorowot jeung ngalicikan. Bari di dirina sorangan teu jadi dangdanan. Omong harus bari pika percayaan batur. Teu nyaho ngan saukur rek nekuk. Nu bodo beunang ka olo dilalapkeun. Nu beunta dirarampa malar kacara katekuk. Nganya eta sok nyeliksik ka buuk leutik ukur ngarah sahuap sakopeun. Geus lah. Sakitu bae make cerik
kos budak weh. Cek cuma deui leuleuy. Keun. Doakeun bae sugan isuk pageto mah akang manggih milik. Yah. Hari dari siar mah mustahil. Ngadadak gerag-gerag ti langit. Walon cucu dari da bari nyusutan Cipanon kutungtung bajuna. Hehehe. Mata murubut ngerangke oge. Cek Jumat bari lelewa. Kanca dangu sadayana. Cucu mireuh Jumat ngadon lelewa kawas nu ebel teh. Terus bae ngajengkat asup ka imah. Eh, kamahna ari salaki lain sina dahar. Cek maunah ngareret ka cucu nu terus kebat asup ka kamar rek nyarekeun budak. Yeu, Ma. Hehehe. Cek Jumat nyurungkeun pantok ti luar. Barang ada yang emak unah nanyakan ke pamajikan anak. Nah tu lain gara dahar. Cek mak unah ngareret ke Jumat. Ah, kan kada baik mak. Cek Jumat bari gek diuk. Eh, karagis dahar di mana? Cek mang Usup ngareret. Ah, dacan hayang baik bah. Nyak, kada iwe atuh hari kesayang. Mang Usup ponok. Bari ngeot rokok daun kawung. Ngopi atuh kadinya. Tuh, naon tuh. Kayak kulub hui gara. Nyak pek cai mah da panas. Tah meureun kadongkang gelas nama dina rak. Cik maunah bari nunjuk kana rak nu aya hareupeun Jumat. Kamana tuh si cucu teh bet kalawas tulus sare sakieu sareupna teh. Pene budak meureun mah cek Jumat bari ngadongkang gelas tina luhur rak. Curulung nyicikeun si teh teko bari tuluy diuk deui. Jep repeh Mang Usup jung nangtung sarta tuluy ngojengkang kaluar reka cai da geus kadenge durna bedug magrib. Kanca dangu sadayana. Petingna jempling. Nu kadenge ukur nyegrekna kerek Mang Usup. Kabeh geus gempar sarare. Ngan Jumat masih keneh nyileuk can sare mah. Guring gasahan. Kabawa kulamunan hayang bisa nyusul pawit. Nu geus ledits. Bari modal geus teu boga. Tina maen teu weleh ninggang di eleh. Red ka pamajikanana nu ngarengkol ngekepan budak. Ras inget kana kecap jeung ucapna ti beurang. Nu bangun geus kesel kulampah salakina. Taya euih-euihna bari gawe ngan ngaledig ukur ngarepkeun tina meunang maen. Bandana rupa perhiasan nu teu sabaraha geus ledis tina hantem dikurihit. Kalawan alesan keur modal usaha nu taya menyatna. Pantes basana. Bukti mah teu pawit teu bati. Ledis teu puguh kurupna. Kawas nutunya ah ka anak jeung pamajikan akang mah. Karasaeun nyana ucap jeung kecap pamajikan kitu teh. Tapi laku kaburu karungkup ku anu teu puguh. Kabandang ku tekad. Hayang tereh untung tina enteng. Bari tuluy ngabaju kalawan harepan teu ayeuna sugan engke bisa mungkul nyusut pawit. Mustahil. Main ngan eleh jeng eleh baik. Nepi kacan ngarasa manggih untungna. Anak jeng pemajikan kudu senang. Sanu teh hayang nyerangkeun ka anak jeng pemajikan. Kajaba. Mun ngarangkep ngan saukur pikeun ngalajur nafsu. Cek gerentes pikirna. Aing lompat. Kana main lain teh hayang digawe. Nanaha atuh keur digawe oge make dikaluarkeun. Aing salah pedah pirajeuneun daek cakat-cokot kana kawat urut. Deh. Naon hartina da teu kurup jadi dangdanan. Teu matak jadi kasenangan. Moal wani kitu aing ge mun teu kacontoan ku
ku anu leuwih tiheula mah. Kisah kitu bari jadi dangdanan jeung kasenangan. Tapi nah atuh ari maranehna mah bet dikajeunkeun. Sakitu geus medah meduh kawas tae nu kasebeuhna teh. Adil, adil. Di mana tuh nyangsangna adil pangeran teh? Nah ngan saukur ngaliuh di luhur bari seuseut ngecelakna ka handap. Atawa meunang haja aya nu mandat ngarah teu ngagolontor walatra kabagian. Mustahil. Ongkoh pangeran mah sifat murah asih ka makhlukna bari moal aya basa ngabeda-beda. Red deui Jumat ngareret ka pamajikanana nu bangun tibra sarena. Korejat cengkat bari tuluy si Dengdang dina bale-bale pangsareanana. Jung nangtung ketiap leumpang lalaunan bari muka kendaregan. Sajongjongan ngahuleng bangun bingung. Red ngareret ka Wiwi nu ngarengkol dina bale-bale di patengahan. Bitisna teu kasimbutan oleh nyai kasorotan ku cemporna nu reyem-reyem sinarna. Kanca dangu sadayana, kaayaan nyaan jemplingna. Berit nu biasana ting guruduk di para oge ngadadak simpe. Nu kadenge ukur nyegrekna sora nu karerek jeung sora gaang di pipir. Red deui Jumat kana tas nu aya dina siraheun Wiwi. Kelemeng ngadadak ngalangkang dina panciptana. Lambaran duit ribuan nu tadi ngagoler dina samak hareupeun maunah. Bari ngahudang sangka. Moal teu aya keneh dina tas nu aya dina siraheun Wiwi. Ras deui inget kana hayang nyusul pawit nu geus ledis dipake maen. Bari geus teu boga gedor-gedor keuneun pikeun dijadikeun modal. Atuh jol we tekadna nu goreng hayang nyokot duit nu aya dina tas Wiwi. Tina ceuk ingetanana ari ngahaja-haja nginjeum mah mustahil make dibere. Ulang deui Jumat ngahulang bari simpe jeung jemplingna kaayaan tambah ngajurung kana tekadna anu goreng. Ketayap leumpang lalaunan reket mukakeun panto bari dipeuneutkeun deui setengah digebrugkeun. Jempe teh nu nyaring. Kasempetan hade. Ceuk gerentes hatena bari ngateyep leumpang ngadeukeutan Wiwi nu keur tibra sare. Geus deukeut ngarandeg angin ratug awak ting sariak. Red kana tas kabeh ngaborelak nyundutan kana nafsuna. Reket sadanu usik di kamar gebeg. Jumat ngagebeg bari pura-pura susur sasar kana bilik kawas aya nu diteangan. Jep deui jempe. Red deui Jumat ngareret kana palbah Wiwi bari tuluy ngateyep deui ngadeukeutan. Gek diuk dina bale-bale gigireun nu sare. Ulisik Wiwi usik bareng jeung rikatna Jumat nangtung bari dagdigdug. Geus jempe gek deui diuk lalaunan. Bari ngadegdeg. Kop leungeuna kana tas nu aya dina siraheun nu sare bari ngateyep lalaunan. Dibawa ka deukeut cempor. Brai dibuka bari eusina diucutkeun lalaunan. Gorehel kapanggih aya bungkusan. Ari dibuka sidik duit gedena 14.000. Sup diasupkeun kana sakuna. Sedeng bangsa baju mah diwalkeun deui kana tasna bari lalaunan diteuneun deui kana urutna. Yah, mending oge duit rikip. Ceuk gerentes pikirna. Huleng deui ngahuleng. Mikiran kumaha carana pikeun nepakeun jurig pateuh ka deungeun. Sangkan dina parangna kanyahoan ulah neren ka manehna nu boga dosa. Geus kapikir kolotrak ngalaan turak panto bari tuluy ditanggeuhkeun di barik panto. Ngahaja ngarah jiga aya nu asup alatan panto teu ditulakan. Pangrasana kacuriga kana dirina bakal musnah ku jalan kitu. Geus kitu mah. Katayap deui asup ka kamarna. Gek diuk bareng jeung ngulisikna pamajikan. Brai beunta bari ngareret ka Jumat. Kunaon Kang Can sare? Bokna. Lah, teu kuat kureungit. Bokna haros hos satengah ngaharewos. Aya kumaha ieu teh? Paling ge pukul 11. Bolon Jumat ngabohong.
bari ngagoledag gigireun pamajikanana. Jep repeh. Marangan jemplingna peuting. Sareng Jumat pikirna terus ngalayang marangan lamunan. Duit 14.000 ya. Lumayan gede keur aing mah. Bisa dipake pawit main jeung upahan pamajikan. Ceuk gerentes pikirna. Tapi kumaha mikeunna nya? Gampang. Bisa ku sore mereka pamajikan mah. Isuk-isuk mah kaciri teuing da aing teu liar. Leuh. Bahan pibajuan nu aralus mah meureun mahal mun dijual teh. Tapi geun cokoteun kene eta mah. Gampang ieu. Blig blig sareun ulaleumpang. Bekidila beki kerep bari jeung kadenge ngaromong. Kawasna nu deuk ka pasar. Lantaran wanci geus ngagayuh ka subuh. Da di jalan oge geus kadenge tinggal rung sorang mobil. Reket. Ti kamar kolotna kadenge sadan ngulisik. Kedepruk, kedepruk. Sada leumpang ka patengahan. Brai ngagedean cempor. Gret. Sada numukakeun panto. Tapi teu kadenge ribut. Pedah teu ditulakan. Ongko. Keur maunah nu sok biasa nyaring pangheulana mah. Tara kaget. Tina mindeng ieuh panto poho teu ditulakan. Bari tara aya kajadian naon. Nu puguh kaget mah ngan Jumad. Boa tina akalna gagal. Nya malah nepi ka isuk-isuk jempe taya nu ribut leungitna naon. Wiwi sorangan karorencodan. Kawasna can barang parire kana teuteundeunanana. Atawa memang tara barang pariksa. Ari lain keur aya nu dicokot mah tina tasna. Nepi ka jolna de Jumad datang pas sore. Mencari tanah tas barang siar. Wiwi teu ribut kalingetana naon. Malah saeutik oge teu boga kacurigaan. Basa mireungeuh Jumad datangna rada rebo tara-tara ti sasari. Nu puguh kaget mah ngan semet mitohana. Atuhda salian ti ngagembol beas aya kana 10 leterna teu poho. Mang meurikeun roti keur anakna. Bako jeung daun kawung keur Mang Usup. Sedeng maunah mah dikepeulan duitna duka sabaraha. Mending tara-tara ti sasari kawas nu manggih milik. Ti mana Cuk maunah kaget. Nya milik mah. Ti mana bae nya Kang Jumad? Ngaborong kenting pangeran. Cuk Wiwi miheulaan bari nyerengeh seuri. Ya nunitah nawarkeun kadele 20 karung. Puguh we mun payu kabeh mah lumayan. Ceuk Jumad bari balham belehem. Kawas nu era ku Wiwi nu miheulaan nyarita. Nanaon oge asal daek. Moal burung ayah ladangna. Ceuk Mang Usup bari mencrong ka Jumad. Payukeun deui atuh Kang. Sugan we aya keur meuli baju budak. Ceuk cucu ngadilak sari atoh. Nya doakeun we atuh. Sugan sesana can kaburu payu ku batur. Polon Jumad nyeun pianeul. Geus kitu mah. Jep bae taya nu ngomong. Bari saurang oge taya nu nganung curigana naon. Atuh Wiwi teu gujur da naon. Da teu barang pariksa taya kana bandana nu teu pira ancoan keur bakal. Dina parangna bisi lila teu manggih gawe. Ganca dangu sadayana. Tilu minggu ti harita. Teu udah ieder gelis. Cek maunah nu kakara datang tas dagang nanya ka Wiwi nu keur diuk dina bangku awi di hareupeun imah. Ngider ka mana atuh mak? Walon Wiwi bari jung nangtung nuturkeun maunah nu terus asup ka jero imah. Prangpring sigana dagangan teh geuning mak. Cek Wiwi deui bari gek diuk si Dengdang dina bale-bale. Nya. Prangpring kudu nganyuk. Walon maunah bari ngecageun aisanana. Ngarahuh bangun capek. Kamana atuh ari cucu nya?
Duh, kak ada bima ayah. Biasa. Ngedona tangga meren si cucu mah. Ku tarapisan ngagugu karena panyari koloteh. Cek mah unah ngutruk. Lain naon. Ku teresep na baik mama. Ari geus usak asrok ngedona tangga. Mari tepukuh perluna mah. Da eta. Tuluyna teh sok pungkul. Jadi bibit papasehaan. Naon atuh da teu mabana naon geuning ari lain nu kitu mah tah. Roti teu ngeunah keur budak mah. Wiwi balem. Ngan karasa kanyaahna mah unah ka manehanana. Sajero meh 2 bulan milu nganjrek teh. Sagala diasongkeun, sagala ditawarkeun teh nyaan. Mun kawas ka budak mah, kawas ka budak ka wiwi teh. Nu butuh ku piganekeun teh aya. Bi bae basa emak nyimpang ka bumina padayat. Istrina nu nalatahkeun teh. Cek maunah deui. Tah. Geuning syukur atuh mak. Puguh geus asa kesel. Aya bae di imah teh. Cek wiwi ngadadak siga nu gerah. Can oge 2 bulan. Keun bae atuh itung-itung reureuh. Puguh bae mun gede bekal mah mak. Kesel-kesel oge mending aya di imah. Pada mah di mana pada ya teh mak? Tepatnya apal, hari kena damel nama mak teh. Ngan hari angkat nama, sok kena mobil. Dipapaknya mak, lain dipapak. Tapi mobil keunganan aku anjen. Hari mobil kantor nama, mak oge apal, nu plat nomorna beureum lain. Iraha tuh, nepungkeun abdi ka ditu. Nya kumanyai bae, hari mak mah. Urang ayeuna bae atuh bisi kaburu ku batur. Isukan bae isuk-isuk. Sakalian bareng jeung emak. Ongko ayeuna mah mana oge kapan kakarajol pisan. Keun da moal ku batur. Geus sanggupan ieu ku emak. Kawasna mun tulus teh moal capek teuing ari gawe mah. Da budakna oge kakaradua leuleutik keneh. Moal aya nu enteng kasebut digawe mah atuh mah. Henteu nyai. Da barudak nu biasa nasok mata kriweuh jeung ngalilieur mah. Atawa mun geus manghi dunungan nu bendik curugna tah. Da eta atuh nyai mah, dihaja-haja ku mah diajak urang ngamodal da dagangan, teu da haek. Atuh da. Nanu bari dianggo modalna mah. Hari kitu mah ukur boga modal saeutik. Dina usaha kiwari mah asa moal kaharti. Tu da geus nyobaan. Mana untung mah kalah rugi. Mana ayeuna mah mending digawe bae. Letik-letik oge aya arep-arep keuneunana. Ahenya. Moal gagal deui isukan teh nya mah. Sing percaya bae ka emak. Keur naon dibejakeun ari pigagaleun mah atuh. Cek mah unah bari ngarongkong teko enteh. Cur dicicikeun kana gelas. Leguk nginum mani ngalegik. Kanca dangu sadayana. Geus kitu mah. Wiwi mani ngarasa ngemplong. Bari hayang gera isuk we. Jung nangtung. Kojenggang ka tempat sarena. Gek diuk bari ngarongkong tas. Majenghok. Tina eusina geus awut-awutan. Ari geus diudulkeun tetela. Lipetan duit nu dibungkus ku kertas geus eueuh. Najan hayoh dikorehan oge. Panasaran. Sugan kasulap-sulap dinahanapeun angel atawa dinahanapeun samak. Weleh teu kapanggih sakitu diungkaban bari jeung ditilepan. Baju oge dikirab-kirab. Tetep eueuh. Urang ngahulang bawaning ku bingung tina duit meunang kempal-kempil sakitu lilana make leungit. Bari di imah tara make dibawa tur diteundeun dinatas handapeun tilepan pakaian deui. Wiwi hatena geus teg bae nyangka ka si Jumad. Ngan ku Wiwi oge henteu ari terus digujurudkeun mah da kana moal ngaku. Nu puguh mah bakal ngahudang Raja Wisuna. Aras duit sakitu ceuk pikirna kop teh teuing. Bari piraku teu bisa kagantian deui. Komo make geus aya kalemangna rek meunang pagawean deui mah. Nu dipake nyeri mah tina moal bisa ninggalan boh ka mauna. Boh kamang usup, boh
ka anakna si Jumat sorangan. Mun isuk atawa pageto nyeun pamit tina keukeuh gede ka rumah saan geus ditulungan sakitu kalila anana. Malah ka cucu oge nu jadi pamajikanana satadina mah pibahaneun teh rek dibikeun sakabayaeun. Ngan ari geus dipiheulaan ku salakina kitu mah asana teh abong deui. Kajeun rek dibikeun ka maunah we nu geus puguh ka nyaahna. Aduh kanca cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handelem siem. Paragi nyokot ninggalkan. Mangsa datang. Sampir deui. Atur nuhun. Atur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.